Kurang 1.500 barudak AUB dina kegiatan pembinaan kreativitas anak usia dini anu digokolakeun ku pamarentah Kota Bandung ngaliwatan Dinas Pendidikan di Taman Lalu Lintas Kota Bandung poe Kemis mangkukna. Eta kegiatan teh disorang pikeun nampung kreativitas barudak kiwari anu calakan anu butuh rohang pikeun ngamekarkeun kamampuhna. Upamana bae nyieun kerajinan mulas gambar, nari, ngagambar sakur nu kapanggih di sabudareunana. 1.500 barudak usia dini AUB dina pembinaan kreativitas anu dikokolakeun ku pamarentah Kota Bandung ngaliwatan Dinas Pendidikan anu pernahna di Taman Lalu Lintas Kota Bandung. Sawatara wawakil sakola mintonkeun kamonesanana kawastari jeung meragakeun aksi polisi lalu lintas. Eta kagiatan gebiar PAUD teh dipitembeyan ku Ketua PKK Kota Bandung Siti Muntamah Oded. Dinamprona eta barudak usia dini teh nembongkeun ka parigelan alamiahna nalika nyahareupan naon anu kapanggih di alam terbuka. Timimiti nyieun kerajinan tangan tina kertas koran, mulas tempat endog bari niru-niru sato, ngagambar beungeut baturna jeung sajabana. Eta pembinaan kreativitas anak usia dini teh dibagiakeun kalawan hade ku kolot siswa. Pangnak itu atikan di alam terbuka kawas kitu, dirong perlu keur numuhkeun ide tur naluri barudak lebah nyalurkeun bakat. Kaya ada apa ya? Pencerahan ya. Gak mumet kali ya kalau di kelas terus, jadi ya gak apa-apa sekali-sekali. Tapi kalau di luar sini terus mah ya enggak sih. Jadi harus seimbang ya antara aja. Anak-anak yang cerdas, kreativitasnya harus dikembangkan. Plus tentu saja adalah kemampuan-kemampuan psikologinya kita kembangkan. Dan pada kesempatan kali ini, Dinas Pendidikan memiliki program secara khusus untuk melakukan pendidikan kreativitas pada anak dengan berbagai macam kreativitas yang tentu saja seperti yang kita ketahui, mulai dari jari motorik, gitu ya. Terus kemudian juga kita melihat lagi misalnya kreativitas mereka di dalam menghadirkan seni. Ya, saya pikir. Eta pembinaan kreativitas anak usia dini teh mangrupa program panganyar nati Dinas Pendidikan Kota Bandung pikeun nambahan rohang atikan jeung kecerdasan pikeun generasi emas kiwari dina nangkis mahabuna mang pirang pangaruh goreng tina gawai anu bisa ngagejed tumuhna jiwa barudak. Eta pembinaan dina atikan sarupa kitu teh dipiharep mampu ngunyangkeun sinergitas anu kuat antara kolot siswa jeung guru pikeun mere kalaluasaan ka barudakna lebah nyiptakeun karya. Yuana Kurniawan, Bandung TV.